dina ulikan kasundaan aya anu disebut saciduh metu sakecap nyata. Namun benang elmuna eta babasan teh lain ukur carita tapi naon anu disebutkeun ku jelema anu luhung bisa jadi kenyataan. Nah, ayeuna keur anu acan benang elmuna saciduh metu sakecap nyata oge bisa dipake. Carana ku cara ngalarapkeun naon-naon anu dipiharep dipikahayang diucapkeun bungal poe ditetepkeun dina ati dibayangkeun dina pikiran dirarempa ku rasa sing jadi kenyataan saolah-olah naon anu dipikahayang eta geus aya di hareupeun geus dicepeng ku urang. Nah, lamun urang geus bisa nerapkeun antara pangucap, pangrasa, pikiran, tangtu naon anu dipiharep teh tangtu naon anu dipiharep tadi bakal jadi kenyataan. Ngan tangtuna perlu waktu nya bandungan ku sorang ku masing-masing.